Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparin kasehatan ka urang sadayana. Shalawat sareng salam mugi tetep ngiring ka junjungan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillah walhamdulillah assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa mawala. Nu dipikahormat Bapak Guru sareng rerencangan sadayana. Dina kesempatan ieu abdi bade nyamperkeun pidato ngeunaan ngamumule kebudayaan lokal. Hadirin anu dipihormat, kabudayaan teh mangrupakeun jati diri urang salaku urang Sunda. Dina kabudayaan aya basa, seni, jeung tata krama anu diwariskan ku kahuruan urang. Kabudayaan teh lain nganukur carita baheula, tapi mangrupakeun ciri anu ngajadikeun urang beda jeung bangsa sejen. Ayeuna dina zaman globalisasi loba budaya luar anu asup kalayan gancang. Musik, film, jeung gaya hidup luar negeri sok leuwih digandrungi ku barudak ngoran tibatan budaya sorangan. Kadang aya nu leuwih resepen nyarita basa asing tibatan basa Sunda. Padahal lamun urang teu ngajaga budaya urang bisa leungit. Aya pribahasa anu nyebutkeun leungit basa leungit bangsa. Ieu nuduhkeun sabaraha pentingna bangsa jeung kabudayaan pikeun ngajaga hiji bangsa. Ku kituna urang kudu sadar jeung reueus kana kabudayaan urang sorangan. Kumaha carana? Kahiji, urang kudu ngagunakeun basa Sunda dina kahirupan sapopoe. Kadua, urang kedah mikaresep jeung ngamajukeun seni Sunda seperti angklung, kacapi, suling, jaipongan, jeung wayang golek. Katilu, urang kedah ngalakukeun tata krama Sunda, silih hormat, someah, jeung gotong royong. Rerencangan sadayana, utamana orang nonoman, kudu jadi generasi anu sanggup ngajaga warisan karuhun. Lamun ti ngora geus biasa resep jeung ngamumule budaya. Insyaallah budaya urang bakal tetep hirup jeung ajeg. Kasimpulanna, ngajaga kabudayaan lokal teh tanggung jawab urang sadaya. Hayu urang ngamumule basa seni jeung adat istiadat urang sangkan tetep jadi kakuatan pikeun masa depan. Hapunten bilih aya kasalahan dina panyampaian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.